Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun, wasta abdi Alif Brilian Putra Budiman di kelas MIPA 6 bade ngembangkeun lagu Linu. Kabogoh kuring nu kamari calon sarjana ekonomi. Geulisna kawanti-wanti namun lempangna ge boy ngeri. Indungna guru ngaji ngan bapana nyandu pisan judi. Ngadu hayam ngadu domba tumpangan beak sagala rupa. Lamun apel malam minggu ngurung duit jadi fardu. Lila-lila jadi linu mendingan bedot jadi minantu. Tibatan weureuh bogoh mah bogoh tapi weureuh. Nyaah mah nyaah tapi weureuh. Mending putus tibatan weureuh. Bogoh mah bogoh tapi weureuh. Nyaah mah nyaah tapi weureuh. Mending putus tibatan weureuh.